Nah guys, tutorial nyadap anjay tetrekelan. Bikin gula. Jeung Mang Nanang. Ngala gula aren ya teh guys. Tuh. Ya teh non pembukaan kan ngaranna teh. Pembukaan pagasan. Pagasan. Pokoknya urang mah diajarkan naik siga ya guys tah. Jadi naik pohon arena teh make awi tah. Jadi si jempol diasupkeun wah kut peureus. Anu geus biasa mah. Eta teh meh naon mah nu kituan? Ameh kolot leungeunna. Ameh kolot leungeunna meh aya cayan. Tuh guys. Pokona mah mantap. Pokona mah mantap tah. Ieu caruluk teh guys. Ieu mah carulukna pentil keneh rea kieu tingali guys edan. Picarulukeun. Eta diantosan sabaraha hari Mang? Ya tilu. 3 hari meh cayan teh. Mantap pokoknya guys, jangkung tuh 50 meter.